Sampurasun baraya tepas Sunda sadayana di mana we ayana samemi dongeng inda mimitian ulahi lab subscribe teras toel tombol lonceng nanya diantos oge like komen sareng serna hehehe dede tong hilap awugna anu entop pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu baraya dongeng tepas Sunda di mana bae ayana. Wilujeng wengi wilujeng batepang dangu deui sareng aki di acara nu maneh nyaeta dongeng Sunda anu dipadartikan naga tepas Sunda YouTube. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah. Upami daramang mah mugi-mugi sadayana tetap dipaparinan kesehatan lahir sinareng batin jembar manah gampil rizki lancar segala rupi urusan serta tebih tina segala rupi balai amin ya robbal alamin. Urang ngareueuh deui pamirsa sapertos biasa neraskeun hanca anu katunda lalampahanna Sanjaya Galunggungnya dina lalakon lumaku purwa anu ayeuna nincak di bagian 178. Kumaha terasana ieu lalakon teh urang Bandungan wae sasarengan sakedap deui. Satacana ki medar dongeng mangga ulah saasa kangge anu meian manco anu meian ngadangukeun. Di subscribe wae di toel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami yakin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana anu parantos subscribe like komen oge nge-share dongeng-dongeng aki. Urang kereyeh deui atunya dongengna par ah sama kabuyutanna sor bajigur sareng aya kulub taleus pamirsa mangga sap kaparayun sadayana prung ah. Sabar teuingeunan kitab gerem kinanti ambek. Kitab nanaon di tempat kuring. Tapi aranjin geus ngancur leburkeun keraton kami. Nandasa sakabeh pangeusina. Ayeuna kari mayar hutang nyawa ka kuring. Hiat! Kinanti harita maju bari ngageuleung. Pedangna dibabadkeun ka arah lawana tapi sanjung rumpi teu jicingeun gancang manehna meledokeun dua peso serep getih ka arah Kinanti. Hiu putut. Kinanti ngagerakeun pedangna pedang ngolebat gancang. Sesegetna ngaburi nyai ka tojo ku cahaya panon poe. Hiu rang rang dua peso racun meceleng di babad ku pedangna Kinanti. Hiu suk Kinanti ngambatkeun pedangna ti luhur ka handap tangtu bae anu diarah teh sirahna sanjung rumpi. Tapi na sanjung rumpi rikat ngakiwar bari ngadengdekeun badana tuluy ngagulitik ka sisi. Hiu put. Suguna langsung ngababad ngarah kana bincurangna Kinanti dina gerakan ngararad catang. Porokaya, pangawal utama Ratu Jiwandani eta sakilat ngagajleng galuhur. Satuluyna di luhur ngemetakeun jurus pedang nobros bumi, pedangna diarahkeun kana tonggongna sanjung rumpi anu harita keur dongko. Hiuk sew. Tapi na sanjung rumpi gancang ngagerentel dina taneuh tuluy sukuna ngolebat awakna melenting ku sakali gentakan. Manehna geus bisa nangtung ajeg deui sawaktu pedangna Kinanti teh nancep kana taneuh. Sakilat sanjung rumpi
ngirimkeun tajongan tarik ngarah kana dada Kinanti hiu kolebat jebrot. Ah, Kinanti awakna katempo maclang tuluy labu gugulitikan. Pedangna masih nancap dina taneuh can kaburu kacabut. Sanjung rumpi rek nyabut pedang Kinanti. Tapi Kinanti teu mikeun kitu bae pedangna direbut ku musuhna. Manena gentak ngadorongkeun dampal leungeun katuhuna hiu kut parasa. Aya sinar beureum ngabarasat lempeng tina dampal leungeun Kinanti sarta langsung bae ngahanca kana pigelang leungeunna sanjung rumpi anu harita rek nyabut pedangna Kinanti. Wut bret des. Aduh, sanjung rumpi ngaguak pigelang leungeunna katempo tutung. Bibir sanjung rumpi muringis nahan ka nyeri. Manehna ngadayag-dag mundur bari nyekelan leungeun katuhuna anu tatu. Kinanti ngagajleng nyamber pedangna, wut serot kalayang, jorelat, jeleg. Kinanti geus ngajega deui nangtung dua lengkah di hareupeun sanjung rumpi. Pedangna diangkat ka luhur pikeun ngabeulah awak sanjung rumpi ngagunakeun jurus congcorang ngabeulah gunung. Tapi na samemeh pedang Kinanti ngayun ka handap ngadadak. Aya sinar hejo anu ngablesat ti satukangeun hiji tangkal sarta langsung bae ngahanca kana dada Kinanti nu belah kenca. Wut blesat bledag. Ah! Kinanti awakna hiber meceleng ka tukang tuluy labuh nangkarak bengkang kalayang gedebut blak. Aduh, aduh, ah, ah, aduh, aduh, aduh. Kinanti, aduh-aduhan, humaregung bari awakna kakajetan sigana bae sinar hejo eta. Nyababkeun tatu anu parna dina jero awakna Kinanti. Telila Kinanti golokok-golokok bae utah getih sababaraha kali. Cilaka, aing kudu gagancangan nyalametkeun heula Kinanti, manehna tatu parna. Nyawana aya dina bahaya. Kerentes Sanjaya teu talangke jawara pedang dewa teh langsung bae ngolebat lir kilat ngagunakeun gerak silumana pikeun nyamber awak Kinanti. Tuluy dibawa lumpat nyingkah di eta patempatan. Wut plesa. Ti tukang kadenge sora nu ngagero ka sanjung rumpi sorana sora awewe. Udag sanjung rumpi, ulah tepi ka eta awewe teh lolos. Sanjaya teu madulian kana eta sora manehna mah terus bae ngablesat lumpat. Awak Kinanti anu diaisna karasa tiis. Camewek kawas mayit, napasna geus hampir meh teu kadenge. Cilaka, aing kudu mantuan napasna heula bari ngurangan rasa nyerina, tapi aing teu meunang eureun ieu teh. Lamun aing eureun Kinanti bisa cilaka sabab teu kaburu di ubaran sigana sanjung rumpi jeung jalma nu natuan Kinanti ngudag di tukangan aing. Akhirna mah Sanjaya teh mutuskeun niupkeun napasna ngaliwatan bibir Kinanti bari sakaligus ngalirkeun hawa murnina bari tetep lumpat. Sanajan dilakukeun di tempat anu kabuka, Sanjaya geus teu paduli. Anu penting mah Kinanti bisa salamet. Daripada neangan heula tempat nu aman, tapi na nyawa Kinanti teu kaburu katulungan. Sakilas mah mun aya jalma anu nempo, Sanjaya teh kawas lumpat bari nyium bibir wanoja geulis anu keur diaisna. Usaha Sanjaya teh aya hasilna. Kinanti ayeuna mah geus karasa ambekana taratur deui. Ngarenghap deui, panona oge geus bisa beunta sanajan rada meletet.
Kadenge humarurungna sanajan lalaunan, tapi eta teh nyeun hate sanjaya ngemplong, regreg sabab tandana jiwa kinanti salamet tina ancaman maut. Gancang sanjaya ngeureunkeun lumpatna, dihandapeun hiji tangkal anu iuh linuh, sanjaya teh ngagulerkeun kinanti. Panas, dadah kuring panas pisan, sanjaya, panas. Ceki nanti sorana masih laun jeung haros-hos. Sabar, kuring bakal ngubaran anjeun ki nanti. Hampura lamun dada anjeun karampanya, cek sanjaya. Ki nanti cicing tengah walon. Cicing na ki nanti, tanda na ki nanti ngaridokeun awakna dirampak ku leungeun sanjaya demi pikeun kasalametan dirina pribadi. Sanjaya teh asa-asa gancang nempelkeun dampal leungeun kana dada kenca Kinanti. Anu katempo tutung, sanjaya ngerahkeun sakabeh kamampuan lahir batin pikeun nguras racun dina sinar hejo anu natuan kasiwanoja di jubah koneng gading eta. Tilila Kinanti batuk sababaraha kali, kejlok, kejlok, getih hideung lalambaran anu kental kautahkeun. Sanjaya ngarahuh tuluy narik napas panjang hatena lugina ngemplong sabab sesa racun anu ngabekukeun getih dina jero Kinanti. Dina jero awakna Kinanti bisa dikaluarkeun. Beungeut Kinanti anu sepapias kawas mayit teh kiwari katempo getihan deui. Sanjaya gancang ngahuapkeun pel warna bodas yeung hideung ka bahamna Kinanti. Eta ubar langsung diteureuy ku Kinanti. Rasa panas jeung nyeri geus jauh ngurangan nu karasa kari leuleusna. Kinanti ngagoler deui, tarangna anu juuh ku kesang disusutan ku Sanjaya, tuluy diusapan bangun deudeuh atawa nyaheun pisan. Kanyahna jejak kakasep eta karasa ku hatena Kinanti. Tapi si Wanoja cicing bae satambung nembongkeun rasa hatena anu sabenerna. Sagedeung deui anjeun bakal cager Kinanti, sing percaya. Maranehna moal mampuh nandasa anjeun salila kuring aya di sagigireun anjeun Kinanti. Cek Sanjaya nyaritana lalauna. Maranehna, maranehna ngudag ka urang. Tanya Kinanti sanggeusna ingat serangan nu datang di satukangan tangkal teh anu hartina sanjung rumpi teh henteu nyorangan. Antep bae maranehna ngudag urang, kuring bakal nyanghareupan maranehna. Anjeun mah reureuh bae heula. Lamun maranehna manggihan urang di tempat Kinanti, ulah salempang. Bae nyarita kitu. Leungeun Sanjaya mah terus bae ngusapan tarang Kinanti tepi kana buukna. Usapan laun eta nyieun Kinanti beuki kumalayang dina rasa bagja. Sakuduna manehna teu kudu ngarasakeun kabagjaan eta tapi kayaan dirina anu ngagoler lemah nyieun tiap usapan leungeun Sanjaya karasa jelas dina hate Kinanti. Saolah-olah usapan eta ngajamah hate Kinanti pinuh ku geteran kanyaah. Sanjaya, kunaon anjeun bageur pisan ka kuring? Cek Kinanti lalaunan nyaritana. Kusabab anjeun oge bageur ka kuring. Lamun anjeun musuh kuring, sikap kuring moal kawas kieu ka anjeun Kinanti. Walon Sanjaya, sorana kadenge laun tapi jelas pisan karasa ngahadirkeun geteran endah dina hate Kinanti. Tapi kuring embung buka kabogoh kawas anjeun Sanjaya. Kuring teu mikir ka arah dinya Kinanti. Tapi lamun kuring menang tumanya, naon sabab na anjeun embung buka kabogoh kawas kuring? Sabab anjeun mata karanjang. Walon Kinanti, Sanjaya seuri ngadenge kitu teh, malah seurina rada tarik. Kinanti netep ka Sanjaya, Sanjaya jadi erak sorangan, manehna ngabalieur netep ka arah sejen. Pas pisan, sawaktu Sanjaya neuteup ka arah sejen eta, panon Sanjaya nempo kamunculanana sanjung rumpi.
Anu harita dibaturan ku saurang awewe geris, beungeutna lonjong irungna bangir, bibirna pika uruyeun pisan kawas kembang eros, beureum anu keur sumedeng mangkak mekar. Eta awewe umurna paling kolot ge 17 taun, bukna disanggul sesana ngarumbay di sisi kenca katuhu. Tapi nunyeun hate Sanjaya deg-degan. Ratu tutunggulan nyaeta papakeanana. Eta awewe teh make papakean warna hejo kembang-kembang kawas bulu merak. Dijieuna tina kain ipis anu dibentuk jubah leungeun panjang. Jubah hejo merak eta teu dikancingkeun dina bagian hareupna. Sedengkeun bagian dadana ukur ditutup ku kain ipis leutik. Ngan ukur nutupan bagian nu penting bae, kitu oge bagian handapna. Sarua. Eueuh kain sejen kajaba kain ipis leutik nutup bagian penting sacukupna. Tapi ipisna kain panutup eta, nyieun anu ditutupna jadi katempo samar-samar sarta ngoyageun hate tiap lalaki. Maranehna akhirna datang oge, gerendeng Sanjaya nyian kinanti hudang lelaunan. Cilaka, Sanjung Rumpi datang bareng jeung si merak cabul. Cekinanti. Awewe di jubah hejo eta anu ngaranna merak cabul teh, tanya Sanjaya. Nya, ati-ati, ulah lila teuing netep kana panona. Panona teh mibanda kakuatan aji pangasihan, ajian pelet. Anu bisa nalukeun kaum lalaki sarta kena bisa diparentah naon bae ku manehna. Sanjaya teu pati mandulian kana ucapanna Kinanti. Tapi manehna sempat ngagerendeng laun bari ngaleupaskeun cekelan leungeun anu ditata di nyekel leungeun Kinanti. Pantes manehna digelaran merak cabul. Papakeanna memang cabul pisan. Tapi ngagairahkeun pisan pikeun diteuteup sacara langsung kieu. Sanjaya, sentak Kinanti nyadarkeun jawara kase penuh sigana bae pali dina lamunan kacabulan awewe di jubah hejo eta. Sanjaya ngarenja greuwas gancang manehna sadar. Anjeun cicing bae di dieu. Keun, kuring anu bakal nyang hareupan maranehna. Ceuk Sanjaya bari tuluy nangtung. Sarta ngalengkah pikeun mapag Sanjung Rumpi jeung merak cabul anu harita katempo ngadeukeutan ka arah Kinanti. Dina jarak kena pelengkah, maranehna bareng eureun. Panon jawara pedang dewa neuteup lempeng kana panona merak cabul. Merak cabul imut ngagleunyu nembongkeun seuri pamikatna. Sanjaya gancang mentang Sri Kokojona dina jurus imut dewa. Serina Sanjaya eta nyieun hate merak cabul jeung Sanjung Rumpi jadi deg-degan. Sial, kunaon hate aing jadi deg-degan pisan. Hasrat aing ieu pikeun susunuhan jeung si Kasep eta jadi ngagolak. Beuki lila, beuki karasa eungap kana napas. Ceuk Sanjung Rumpi dina jero batinna. Tapak kaduruk dina pigelang leungeuna sigana bae geus diubaran ku merak cabul. Teu katempo deui. Jadi bersih deui katempona. Tutungna geus eueuh. Lain ukur Sanjung Rumpi anu deg-degan teh nyatana merak cabul oge ngabatin dina marudah hatena. Cilaka pisan ieu mah. Kakuatan daya pikat aing nyatana eleh ku seurina. Aing jadi gairah pisan kieu kaeta jajaka Kasep. Aduh, jiwa aing nungtut hayang ditangkep sarta digalentoran ku manehna. Kahayang aing pikeun sasanoan meni gede pisan. Aing teu sabar ngadago leuwih lila deui. Aing hayang gancang ditangkep sarta diciuman ku manehna. Kumaha ieu teh? Kumaha aing nahan hasrat ieu, mani ngagalura pisan. Sanjaya tetep mentang sirina bari ngabagi teuteup kadua wanoja nu aya di hareupeunana.
Pangaruh imut dewa nyen dua wanoja geris temarudah tepuguh rampa. Sanjung Rumpi mah katempo salah tingkah pisan antara sieun kamerak cabul sata hayang gera-gera nangkep ka Sanjaya. Leungeuna jadi ngaramesan leungeuna sorangan. Bari napasna tambah berat malah mah jadi haheho kawasan anu geus lumpat jauh pisan. Kinanti teu apal naon anu sabenerna dilakukeun ku jawara pedang dewa. Manehna mah kalah nyangka lamun Sanjaya geus kapangaruhan ku kakuatan elmu peletna dua awewe eta. Bari ngagerem ambek, Kinanti ngagentakeun dampal leungeun katuhuna ka arah merak cabul. Parasa. Aya sinar beureum ngabarasa tina dampal leungeun Kinanti. Eta sinar manjang lempeng ngarah kana dadana merak cabul. Nempo datangna serangan sinar beureum anu kilat eta, merak cabul gancang ngadorongkeun leungeun kencana. Tina dampal leungeun kencana ngabarasat, manjang sinar hejo anu langsung ngahantem mapag ka sinar beureum. Ut parasat, parasat, duar, perum. Bentrokna dua kekuatan tenaga jero teh nimbulkeun kembang seuneu anu paburisat ka sagala arah. Galombang gentakan tina pituna eta lumayan kuat kacida. Sanjaya ngajungkel labuh, Sanjung Rumpi awakna meceleng tuluy labuh kugulitikan dina taneuh. Merak cabul kadorong ka tukang tepi ka tonggongna ngabentur batang tangkal kai. Awakna tuluy nyorosod labuh ka handapeun tangkal. Sedengkeun Kinanti kadorong munur tapi teu nepi labuh sabab leungeuna harita nyekelan muntang kana dahan tangkal kai. Kayaan di eta tempat pikeun sakadapan mah karasa simpe anu lalabuh mimiti harudang deui. Kinanti neuteup ka merak cabul. Merak cabul neuteup ka Kinanti bari huntuna ka karot nahan amarah. Sanjung Rumpi neuteup ka Kinanti sakeudeung tuluy neuteup ka arah Sanjaya. Sabab hatena masih marudah ku gairah anu bieu kahudang ku serina jawara pedang dewa. Sanjaya mah gogodeg miceun rasa lieurna, tuluy ngareret ka arah Kinanti sabab manehna apal Kinanti harita keur ngadeukeutan ka dirina. Sugan terek tarung ngalawan maranehna, si oreng anjeun kalakah ngararasakeun kacabulan maranehna. Kinanti nyarita laun ka Sanjaya beungeut gelisna baeut tepi ka bibirna katempo nyungcung. Sanjaya nyerengeh seuri tuluy ngawalon. Anjeun teu apal naon anu keur dilakukeun ku kuring Kinanti. Sanjaya ngadeukeutkeun bibirna kana cilik Kinanti. Kuring narajang hate maranehna, meh bae maranehna teh lumpuh sacara bebarengan. Alesan cek Kinanti bari jebi. Sanjaya seurina kalah beki rubak tapi eueuh soraan. Merak cabul, sentak Kinanti ka awewe anu dangdanana nangtang gairah lalaki eta. Naon alasan anjeun ngancur leburkeun lengko birawa ngagunakeun beber gempur jagat, ha? Merak cabul kalakah seuri. Eureun seuri manehna nyarita. Lamun kaula mibanda beber gempur jagat, sigana geus dipake pikeun ngabencarkeun sirah anjeun sawaktu anjeun tarung ngalawan Sanjung Rumpi. Kunaon teu dilakukeun ku anjeun, ha? Kuring siap pikeun ngaladenan anjeun ngagunakeun pakarang pusaka naon bae oge. Budalkeun sakabeh pusaka ti Pasir Kasmaran. Kuring teh moal gentar, moal gimir pikeun ngalawan anjeun. Kaulah ukur mikahayang kitab jati mulia Kinanti. Kaulah nempuleng ko birawa geus ancur ukur anjeun anu nyesa. Anjeun teu kudu keukeuh nyumputkeun kitab jati mulia sabab anjeun moal mampu nandingan amarah kaulah.
sanajan anjeun sosobatan jeung si Kasep eta. Lamun si Kasep eta milu campur, ku kaula bakal ditalukeun sarta dijieun palayan cinta kaula pikeun unggal peutingna. Kuring siap, cek Sanjaya. Kinanti Malik bari ngagerem amek Sanjaya gancang menerkeun ucapanana. Maksud kuring teh kuring siap pikeun tarung ngalawan anjeun dina raraga melahan kinanti. Merak cabul seri deui tuluy ngadadak ngeureunkeun seurina kawas tadi. Paromana rubah jadi sinis neuteup ka arah jawara pedang dewa. Jajaka Kasep, cik Merak cabul. Anjeun moal meunang kaendahan jeung kanikmatan lamun aya di pihak kinanti. Manehna moal bisa mere sorga anu endah ka anjeun. Tapi lamun anjeun aya di pihak kaula, anjeun bakal ngameunangkeun sorga anu paling endah di antara sorga-sorga nu aya di dunya ieu. Tina kaayaan kitu. Kadenge sora anu ngegero tarik di barengan ku ngalebatna hiji bayangan beureum. Kuring ge bisa ieu ngahadirkeun sorga anu mata kuargana beuteung. Dede. Corelat kalayang cileg. Hiji bayangan beureum geus ngajega di tengah-tengah kalangan. Si horeng nu datang teh saurang awewe tengah tuwuh di samping jangkung make kabaya beureum leungeun kencana ngelek boboko sedengkeun leungeun tatuhuna nyakla nyiru disuhun dina luhur sirahna. Geus, ulah nuluykeun gareut teu latah meningge. Yeuh mumuluk heula mumpung ibi nyandak ieu tah awug. Aneut raos manis pokona mah amis kareueut matek dedeyeun awug ibi mah tah ieu kukurawuna sok warareg yeuh mumuluk jajan di ibi mah di bonusan deh. Dede. Pohara pemirsa. Kuna rojolna wisarwiti urang cekapkeun heula dongengna atunya dugi ka dieu dalampahan Sanjaya Galunggung si jawara pedang dewa. Janganlah kon lumangku purwa urang tindan di handalum siem gesan sampuran urang tunda di hanjuang siang gesan alaun. Urang sampur dengke di bagian salajengna pemirsa ya nama kina ngabsen helan atau hadir di bagian nukamari ayah sahwe ayah Kang Dedi Juhendi di Garut. Mama Hantri Maulana Karawang di Ukarna, Kang Rastim Haji mungkinnya. Kang Asep Rahmat, wa Tata Sumitra, wa Tasik teh hadir, ngaborong jempolna hatur nuhun. Aya Kang Dede ti Rancamanyarnya. Urang Raja Mandala, Kang Irfan nya hadir, oke Kang Gopal ye, Sorkopina ye, kadar ye cenah. Kang Wawan Setiawan, anu bari ngopi nya ti palihan Uni Emirat Arab. Hatur nuhun, amin. Hatur nuhun pidoana. Kang Hen di Uber. Oke, Kang Asep Suherman di Bekasi anu selalu hadir manco. Amin atuh nuhun pidoana sami-sami. Bagus Setiawan di Jati Handap nu setia bari sahur sauna waluya dongeng Sunda waluya ki Sunda. Kang Udaka Manyawangan amin atuh nuhun pidoana di Jakarta aya Kang Topik Abadi di Kircon oge Kang Jaya Sumpena di Jakarta Timur amin atuh nuhun pidoananya. Kang Ade Sukarna nya hadir di Ciadas Bandungna teh Hanita Parel di Ukarna teh Rusmiati Neng nya. Ngupingkeun dongeng ka meumeut saurna. Teteh Rokaya ti Mekah hadir selalu Kang Deni Rosyadi oge nya. Kang Deden Jaya ti Ciwaruga mantap ki dongengna beki rame bae salam kasadayana. Tur nuhun. Kang Prabu Arjuna ti Banjar, Kang Usmanti ti Garut, Kang Abrol ti Serang Geragilan nya. Telina Imut di Bandungna Kang Dudi Wiguna oge Teh Intan Ramadani hadir selalu Teteh Tami Maliha di Ciamis Kang Setia Budi anu bari ngopdut di Tasikna Kang Nang Nurholis oge Babah M. Jaldin Musa di Jedahna Teh Yulina Belia di Palihan Tasik Teh Nani Rusmini di Cicalengka Nenek Jalti di Jedahnya Kang Asep Saipuloh di PR Cimahi oge di Ciamis Yesahanya Kang Kang Dani Yunara di Bandung, Kang Agus Muklis di Bogor, Teteh Iis di Cianjur, Kang Dede Sulaiman nya oge. Hatur nuhun. Kang Didin Syarifuddin di Pandeglangna, di Palembang sanes di Pandeglangnya hadir. Hatur nuhun kasadayana pamirsa anu satya manco, satya ngadangukeun.
Oke, Satya ngarojong karena pedaran-pedaran aki atur nuhun pisan pidoana pangarojongna kasadayana nya. Sakitu heula panginten tiasa kapiatur wengi ieu aki namit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.